Gimana boga anak kedua? San mun juga yo. Hai. Hai. Kita sanga jamu. Eh, Mang. Iya ngarawasan nambah eta abi nguseup gitu manawi aya jamu itu mah dibaralak kebon jambu teh. Tara disaangan ayo Mang. Baru ada saangan eta kita saat turun turun. Oh, nah, naonan turun urang ke emang we kawari mah naik ka dieu. Nah, aing ge bisa naik mah. Cing, Iya, bisa mah. Sok, nah aing naik naik mah. Iya. Sok, aing ge bisa naik mah. Jelema teh kunaon naik ka dieu rada stres. Uyahan teh. Sok, sia kumaha da luhur aing naik. Si burung teh geledug gimana? Buru-buru aing turun. Naon rai amang? Ya, pokoknya.